Kurang ajar bab akhlak tercela nomor hadis 1540 ini halaman 887. Hadisnya di Siti Aisyah. An Aisyah qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-sukmu subul khuluq akhrajahu Ahmad wa fi isnadihi du'fun. Rasulullah nabu as-sukmu subul khuluq ini diharuskan dengan terjemahan Hasan. Sial itu perangnya yang jahat, penanggapan sial itu perangnya yang jahat. Terjemahan Hasan ya harusnya nganggo dialek ketiga bahasa ajeuna kurang sopi paluru makna asukmu tumasar karena pengertian di bahasa asli bahasa Arab. Kaduana hadis ieu dina Bulughul Maram dilebetkeun kana bab akhlak tercela, tapi dia di bab keterangan wa fi isnadihi du'fun. Dina isnadna ya sanadna lemah, ada kelemahan dina sanad. Dina hadis-hadis bab adab bab akhlak memang kalau berseueur memuat hadis-hadis anu sanadna itu sahih. Sering kurang menjelaskan di paparkeun hadis-hadis anu dhaif dina hadis-hadis Bulughul Maram di samping kanggo pembanding upami memang eta teh dhaif teu biasa diamalkeun kanggo ngajelaskeun aya hadis tapi dhaif, tapi dina bab adab bab akhlak tingkat kedolipan hadis dina bab adab menyangkut sareng keutamaan amal umum eta sesederhana memang dhaif untuk menyendiri, tapi dhaif dina sisi redaksional secara makna pesan-pesan inti nama untuk bertentangan sama prinsip-prinsip kebaikan anu tercantum tertuang dengan beberapa dalil-dalil anu sanes komponen Al-Qur'an. Kemudian itu posisi hadisnya memang tetap dhaif, tapi nilai-nilai terkandung dalam hadis itu memuat pesan kebenaran. Nah, kurang terbiasa dengan sandaran sumber hadis sebagai sumber sandaran anu atau sumber hadis sanes anu sahih. Nah, hadis dia secara makna tetap mengandung pesan-pesan kebaikan. Contohnya dalam hadis 1541 diuniakeun as-sukmu subul khuluq. Penganggapan sial itu adalah perang yang jahat. Dina keterangan yang diuniakeun dia yang disebut as-sukmu teh nyaeta bidul barokah, ketidakberkahan. Hasan ngarjamahkeun bahasa perang sial, ketidakberkahan biasa benten dieuna itunya benten menanggapi eta kalimat padahal maksudna samingan bahasa ajeuna nyata sial itu barokah. Ketidakberkahan itu termasuk akhlak yang jelek. Namun dimaksud dina hadis sanes aya dari diterangkeun kalimat anu sabalikna urang kantos ngaguar dina bab adab. Sabalikna al-birru husnul khuluq. Kebaikan itu adalah akhlak yang baik. Aya oge dina bentuk kalimat anu susunanna dibalik. Su'ul khuluq as-sukmu. Jadi ayat berkata su'ul khuluq as
buruk bisa berakibat jauh dari barokah. Jadi di kalimat kita mungkin biasa langsung ke gambar maksud redaksi kita hadis. Di hadis sana saya ungkapan namun mau diungkapkan secara terbalik. Ukul sukmu alaih, kejelekan Allah bakal berakibat hilangnya barokah, lenyitna barokah. Tina kagorengan mah moal ngakibatkeun ayeuna lahir barokah. Barokah oge ki urang dijelaskeun barokah teh nya kebaikan anu memang tertuang tertanam dina diri, lahir tina kebaikan yang lain, oke bakal beranak pinak berupa kebaikan lagi, gitu barokah karena teh tidak kecap birkah, balong birkah, berbalong barokah karena lahan anu bisa nampung kaharian manfaat kelina manfaat sejen, sebabna barokah. Terus jadi bahasa urang barokah teh lawan tina barokah teh nyaeta as-sukmu. Upami barokah eta muncul atau nanti lahir tina husnul khuluq, tina hadena akhlak, hadena perbuatan, hadena perilaku, hadena sikap, tina segala hal, ibadah, muamalah, gitu intinya. Maka sebaliknya lawannya nyaeta suruh buruk jelek akhlak mah modal teh as-sukmu, ketidakberkahan. Dia bahasanya sebutnya sial. Pengertian sial ge saja nama untuk salamina secara dohir sial teh rugi. Da secara agama mah disebut rugi teh bisa jadi keuntungan mah aya, tapi keuntungan atau anu teu ngalahirkeun barokah gitu katanya. Jadi gambaran teh aya jalma nu merasa beruntung secara duniawi, secara materi, tapi akibat make jalan salah, kayak teh disebutnya as-sukmu, jadi moal ngalahirkeun barokah, bakal jauh dari barokah. Akibat naon? Akibat tina suul khuluq, akibat tina perilaku anu goreng, perange teh urang bari gambarkeun sih, digambarkeun teh roman, padahal perange teh nya perilaku kagorengan. Nah, dan hadis ieu sanes doi urang biasa ngaku hadis sanes eta albirru husnul khuluq, tetapi hadis menerangkeun husnul khuluq as-sukmu alai gorengna akhlak bakal jauh tina barokah. Mungkin baik dan kusabab barokah sifatna ruhiyah, mungkin baik keur bersangkutan mah dengan rasa barokah menang untung, misalnya jalma menang untung tina hasil goreng, misalnya tina hasil maling, tina hasil korupsi, namun dahar teh apa tina hasil korupsi teh nu disebut barokah teh sanes leungit barokah teh lain maneh ngarugi teu bebeunangan tapi eta bebeunangan teh teu bisa mawa barokah gitu Pak. Terus katenang ari lamun teh mah berujung dina kerugian akibat tina kesalahan, terus katenang eta mah secara rasio jalma mandang wongan bae dan kalakuan salah bakal akibatna kana rugi. Tapi nu disebut rugi dia mah sanes rugi secara materi, tiasa oge rugi karituna ujung-ujung namanya mondang siksa, eta rugi teh rugi eta tah rugi anu sifatna ruhiyah. Dan hadis anu 1541 nggambarkeun lawan tina albirru husnul khuluq, as-sukmu suul khuluq, lawanna teh berarti nya ulah dari anggapan yang berbuat baik teh mata rugi, tapi sebaliknya berbuat baik itu bakal ngalahkeun barokah. Sekalipun secara materi kasat mata bisa jadi jalma ngarasa rugi lamun nyeun kahalean segala hese.
Tapi sebetulnya disebut sagala hese teh urang teh lain modal nu hese na eta hese eta mah ukur prosesna nu diudal ku urang mah nyata hasil nanti disebut barokah lawangan nyata masukmu lawangan teh teu aya barokah. Jadi dia asal mengartikan sial itu adalah orang yang jahat. Ayat-ayat menerangkan masalah itu sami ayat seueur dina digambarkeun dina penjelasan sarah ieu jalma prangena buruk anu prilakuna buruk moal ngadatangkeun barokah boh secara sikap naonnya pokoknya kumpulan-kumpulan tina sekian akhlak-akhlak anu goreng anu urang anu dibahas eta teh sanajan ceuk niatna manehna rek modal kauntungan maka di mata Allah eta teh sanyawa keur ngajauhan barokah. Dina Al-Qur'an aya ungkapan dina surat Al-Imran salah sahiji ciri jalma mukmin wal kadhimin al-ghaib wal 'afina 'anil nas. Manehna bisa neker tina kahayang nafsu katos urang dibahas hadisna anu kalebet anu latado wal 'afina 'anil nas jeung afin teh hampuraan asa kabeh jalma hampuraan teh harusna teu panjang karena kesalahan kaliluan. Terus dina hadis Bukhari aya hadis nu ngingatkeun inna hiyarukum ahsanukum khuluqa. Kamu memperkuat prinsip-prinsip husnul khuluq sareng suul khuluq goreng di hari akhlak. Maka inna hiyarukum ahsanukum khuluqa. Jalma anu terpilih di antara anjeun jalma the best numpang hari-harina nyata ahsan kumpul numpang hari-harina akhlak. Dimaksud menyangkut karena segala perilaku amalan-amalan kehidupan dengan segala hal. Jadi sanes akhlak-akhlak yang kurang dipahami sekilas perilaku sehari-hari kumpul dengan proses komunikasi interaksi, tapi pengertian akhlak dan pengertian umum. Innal mu'mina la yudriku bi husni khalqihi darajatus sha'im wal qa'im. Jalma mukmin anu geus bisa mencapai karena prinsip-prinsip hadena akhlak maka derajatna sami sareng derajatus sha'im wal qa'im. Derajatnya sarua jeung jalma anu ngalaksanakeun ibadah saum jeung ibadah salat anu sunat. Jadi saum sunat jeung salat sunat eta bisa terimbangi ku husnul khuluq ku kahadian akhlak. Sanes berarti jalma nyieun kahadian akhlak geus cukup teu kudu salat sunat jeung saum artinya ieu mah keur ngagambarkeun nilai ieu mah nilai pahalana salut itu. Bahkan mungkin bae anu ngagaduhan pengertian moal ninggalkeun salat jeung puasa sunat ari jalma mah mah gitu. Jadi ieu mah keur ngukur ieu mah keur nimbang pahala jalma anu geus terpenuhi tuntutan kebaikan perilaku. Jadi memang lega anu disebut akhlak teh jadi nyangkut segala anu anggar wae modal dasar mah nyael. Eta pamitan hadis hiji 541 sama hadis dhaif berarti urang biasa nyangkat tina sumber-sumber lain dicatat di dieu mungkin dhaif dina sisi sanad aya sanad anu cacat. Secara ilmu hadis memang kedah objektif setiap kedudukan hadis teh kedah jelas posisina gitu nya lamun aya salah ya salah cacat boh nyangkut berita, boh nyangkut perjalanan berita. Nah ini nyangkut perjalanan berita. Kita hadis 1541. Hadis 1542.
kedua hadis riwayat Muslim sahih an Abi Darda qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis kata ti Abi Darda saudara Rasulullah pantos kadawu innal la'anina la yakununa sufa'a wala suhada yaumal qiyamah. Rasulullah telah bersabda, sesungguhnya orang-orang yang suka melaknat ia tidak akan menjadi ahli syafaat dan tidak saksi-saksi pada hari kiamat. Jadi itu ayat keterangan tidak asal. Sesungguhnya orang-orang yang melaknat, yang suka melaknat, mereka tidak akan menjadi ahli syafaat dan mereka tidak bisa dijadikan saksi pada hari kiamat. Makna katanya rugi, makna pesan nama rugi. Al-da'anin teh jalma-jalma anu suka melaknat berarti jalma-jalma anu sering, jalma-jalma anu gawena ngalaknat, gawena ngagoreng, gawena ngaomongan ngagoreng, gawena ngahina, gawena ngajelek, berlaku jelek. Nah di dia mah dibahasakeun la'anin nanti berarti pami pada ulama geus melekat di pegawai sapopoe. La yakunu nasufa'a maranehna moal bisa jadi sufa'a. Sufa'a itu diartikan bersafaat, penolong, pembantu, pembela. Maka di salah sawios keterangan mah justru itu dibahasakeun sami maranehna teu pantes jadi saksi boh di dunia atau di akhirat. Jalma-jalma menentukan larangan, maranehna teu pantes jadi saksi boh di dunia atau di akhirat. Jalma-jalma anu tukang larangan, tukang prinsip berperilaku jelek itu dina sikap tukang larangan eta. Jadi pada umumnya mungkin bakal digambarkan prinsip-prinsip kesaksian saha jalma pantes jadi saksi saha sahijina teu meunang jalma anu tukang ngalaknat. Di dieu mah diawali tina jalma tukang ngalaknat keur nyorot sikap gorengna nyaeta sikap goreng teh nyaeta laan. Jalma anu tukang ngalaknat, jalma anu tukang ngarendakeun, ngahinakeun, nyebarkeun kagorengan jeung sajabana tukang ngalaknat namina teh. Teu pantes jadi saksi di dunia, berarti mah dibahasakeun di hadis mah la yakunu nasufaat pantes jadi saksi. Nalika di dunia kedeui jeung teu pantes jadi saksi di poe kiamat, berarti nu kahiji dihartikeun teu pantes jadi saksi di dunia. Teu pantes jadi pembela, penolong dunia, nyakit deui di akhirat. Jadi penolong di dunia berarti eta jalma teu meunang diandalkeun jadi saksi. Oke, dina prinsip-prinsip kesaksian naon kesaksian anu nyangkut urusan-urusan anu butuh saksi. Dumasa kana surat Al-Baqarah misalnya aya kalimat kemudian dia terkait sama saksi. Mimman tardawna minas syuhada. Contoh di nabau seueur saksi teh di nabau hutang piutang aya saksi, di nabau penegakan hukuman aya saksi. Maka di nerangkeun saksi teh Al-Qur'an mengingatkeun mimman tardauna minas syuhada. Jeung kudu ngangkat saksi di jalma-jalma anu anjeun ridho ka manehna. Anjeun dengan anjeun geus menteur eta jalma pantes jadi saksi salah saiji di saksi teh. Maka ku hadis ieu mah terkena ku sifat-sifat akhlak anu goreng salah saya dia goreng teh nyata tukang ngalaknat. Jadi mah keur ngagambarkeun di satu sisi akhlak anu jelek bakal ngahalangan ka manehna pikeun jadi saksi. Di sisi lain oge keur nerangkeun bab urusan persaksian teu meunang mengangkat saksi jalma anu ngabogaan sikap-sikap anu di antarana jalma tukang ngalaknat. Di poe kiamat
nu dimaksud saksi poe kiamat manehna moal diandel ku Gusti Allah hatina nya moal dianggap hatina nya geus moal diturunan gitu. Nah make aya kalimat moal jadi saksina poe kiamat sabab salah serius persaksian poe kiamat teh nyaeta persaksian umat karena kerasulan. Jadi wala fil akhirah aidon hina tas'alul umam rusulahum balagu ar-risalah wa adul amanah. Jadi disebabkan dengan poe kiamat jalma tukang alamat tukang jadi saksi ke sabab dina poe kiamat jalma bakal disalamatkeun salah sahijina dina kesaksianana jalma momen teh nyaeta engke bakal dipenta pertanggungjawaban naha manehna nyaksian yen rasul ieu teh geus nyampeukeun risalah jeung geus ngamakeun amanat jalma momen bakal ngajawab katenan nanti rasul-rasul terus dongkap ka abdi sadaya nyandak risalah jeung ngadugikeun amanatna teh jawaban jawab anak tuh bisa mau bisa jadi saksi akhirnya mau bisa disalamatkan kesaksian. Sebab itu maka imbang di akhirat itu di dunia itu benar menjadikan saksi dengan kepentingan kepada manusia. Memberikan saksi sebagai sumpah. Padahal disumpahna saksi itu tapi kamu mengatur sanes bener jeung dina kasaksiana tapi oge saksi ieu teh jalma anu prinsip dasarna bersih dina sagala hal anu mata ngakibatkeun kagorengan teu dina. Eta hadis 1542 terkandung hiji 2 maka tina dua eta bila aya nu bade ditagihan ada istilah mungkin kehidupan sekarang tuh dilihat dari akhlak itu nggak tahu mana yang jadi standar gitu. Kadang-kadang orang yang tegas dengan agama, dengan prinsip-prinsip agama malah disebutkan orang tidak berakhlak. Mungkin standar yang digunakan ya kultur budaya. Nah sehingga pas ribet gitu. Prinsip-prinsip itu malah orang yang dia tegas kuat dengan prinsip agama dianggap tidak berakhlak. Nah sehingga permasalahan ini muncul orang bingung gitu. Akhlak yang sebenarnya di agama itu seperti apa? Nah yang kedua tentang kejaliman juga orang yang tadi yang sering berperilaku itu kan tidak dijadikan saksi, malah sekarang dalam kehidupan kita berbalik, orang yang menuntut kesaksian itu seperti ada kasus-kasus yang sekarang muncul malah justru orang-orang yang ya boleh katakan apa yang sekarang ada gitu, malah berbalik seperti negara itu mendukung gitu. Nah maka orang yang beragama Islam sendiri malah sepertinya mungkin karena ilmunya atau apa pengetahuannya juga jadi simpang siur gitu. Meluruskannya memang agak susah. Kira-kira sekali. Jadi kan hari namanya akhlak kan bahasa agamanya. Agama kan berarti bahasa ilmu kan berarti kita dipelajari. Sementara barang ieu geus kaluar ti heula jadi bahasa manusia, tuluy ku manusia didefinisikeun nuhutkeun pandanganna masing-masing kalipuna anu tadi teh kana kultur. Jadi komik kitu mah nya akhlak teh jadi lain ilmu atau kitu mah nu geus aya di manusia we teu kudu berarti ada akhlak teh da manusia disebutna ukuran akhlak. Kalipuna kapan akhlak teh jadi karena masalah tata kehidupan anu justru malah kudu naonnya nya kudu ulah aya naon gitu lamun
ulah aya nu kaganggu, ulah kasihku, ulah aya nu kaomongkeun, ulah segala kan. Tapi memang pokoknya cara ngurut nanti, cara murai nanti gitu. Murai nanti. Memang aya sumber kebaikan anu berdasar dina akal aya hukum akal. Tapi moral, tapi manusia teh oge terlibat sareng amalan-amalan anu berdasarkan syariat, anu ge ngadukung oge karena hal nu baik menurut akal. Selama manusia melaksanakan kebaikan menurut akal, teu aya hubungan jeung syariat, nya terjadi keahlian cek agama mah. Cek agama terjadi keahlian teu aya nu bakal bertanggung jawab geunana lamun digawe teh mah eueuh mitahna teh eta, eueuh mitahna. Tah sementara manusia mah kadang-kadang hese ngabedakeun, hese ngabedakeun mah da teu nyaho teh teu nyaho ti sumberna gitu. Jadi pemikiran kebalikan bahwa agama pertama definisinya kan sederhana, albirru usnul tadi bahasnya asumu suruh ketahui terus upami akhlak mengalir albiru teh kehadirannya hadis agama atuh nyangkut karena kebetulan akhlak menerima ya berarti lain agama nuturkeun akal, tapi akal memang anggrek agama gitu, didinya anggrek dina bahasa agama. Kurang akhirnya terus kapisahkeun hade menurut akal manusia selesai jaga wilayah Allah itu mah jaga wilayah agama. Padahal ya justru agama teh intina teh akhlak itu. Mohon Rasulullah diutus teh, kami diutus teh keur nyampurnakeun akhlak gitu. Di agama teh akhlaknya terpisah dari urusan agama. Memang lumayan gitu, ada pembalut teh. Pembalut padahal urusannya akhlak itu jangan beragama yang berakhlak. Berarti jangan beragama yang berakhlak saja nama kan. Kalau dibahasakan akhulul kholik kan ayat akhlak terkait dengan keholikan. Hadiratnya yang muncul bahasa-bahasa lain, bahasa moral, sadabina. Memang kurang terus ayat di buku eta sih. Biasa diberes, biasa di dalam uang akhlak dirinya. Ya, kapan orang bisa naonnya, bisa membuat simulasi lah, bisa membuat simulasi orang teh. Abdi lamun bisa nerangkeun bab keahlian kadang-kadang sederhana. Ngomong kayak ibu-ibu hari sasapu di jalan raya, saya bade bodoh tadi mualah nah ongkos saya tadi mual gitu kenapa tanggung jawab tahu berarti kebaikan itu tidak bisa diukur itu kan ya. Kebaikan itu tidak bisa baik laksanakan tidak bisa kira dari kapan ya nyambungnya gitu ya. Saya dalam sasapu di jalan raya ibunya lira saya bade mual nah kira mual ongkos saya gitu. Tapi bola di lingkungan awam, di lingkungan urankir, kalau gue sejati itu biasanya nyambung dengan itu. Nah, itu amalnya kamana naik, tapi amal naik. Ujungnya kedatangan syariat. Oke, jadi akhlak itu perangai baiknya perangai namanya perangai baik. Ulah mau gitu, liar itu liar itu punya kumaha, bukan turun gitu. Sederhana begitu, hanya ikatan. Kakek ayat akidah gitu. Tetap sama judulnya saya kayak mulai pelajaran akidah akhlak saya judulnya dengan cara ngajar ke gitu. Tentunya akidah bukan akidah akhlak yang enak gitu sudah menjadi akidah berbuat akhlak akidah berbuat akhlak gitu dasarnya akidah mau jadi akhlak lalu daya dasar akidah nggak jadi mama berorang gitu. Setiap harus digawe karena kodolan kita tadi bernaon urusan ngabring lah segera sama sapu jalan akhirnya urusan drama begitu akhirnya ya kaitan dari itu gitu. Jadi memang harus bapak aja terus kita dia kena dibongkar secara prinsip radikal jadi lamun orang melihat
sia goblok anjing naon gitu nya sabab lingkungan anak model gitu yang disebutnya teh bermoral biasanya bermoral cuma ditinjau mau tinjauan kebaikannya itu atau tidak menyakitkan itu dilihat dari segi moral di kumaha lingkungan anak terus kebaikan menurut etika mah dasarnya karena filsafat ilmu karena ilmu rasa moral mah dasarnya itu kepada dalil kepada syar'i akhlak mah gitu ya ayeuna anu berlaku secara de facto di urang nya moral nurada meningkatna etika gitu ngan moral jeung etika teh loba salahna tinjauan lantaran eta berdasarkan pendapat-pendapat manusia makhluk makanya pantas kalau Rasulullah itu menjadi tugas utamanya adalah perbaikan akhlak. Perbaikan akhlak itu menyangkut pada meluruskan moral dan meluruskan etika. Dan model korupsi tadi urang mah bisa dikebiasaan jadi halus bae gitunya. Atau tadi zaman ngomong benar berdasarkan syar'i nya. Beda cek moral mah lain gitu. Lain gitu. Makanya nu benar ditangkap nya anu goblok malah diantep gitu. Antara moralna kitu di nu berlaku secara de facto. Ai urang mah beragama Islam di samping indikator-indikator itu menjadi acuan tapi tidak seutuhnya kecuali kepada syar'i dasarna teh urang Pak Haji, ada sesuatu hari bahasa mah hiji, bahasa mah akhlak ya bahasanya. Ngan keur mentolerir jalma anu lain Islam berbuat baik yang supaya disebut gorengnya muncul ke kalimat umum moral manut ya. Misalnya keur nyimbutan perbuatan baik digawe bukan dasar syariat, beda nimbulkeun kahadean. Tapi cek Islam mah terus hiji akhlak. Lamun jalma nu teu iman, si kafir dermawan, eta cek jelema eta bageur. Cek Allah bageur teu gitu. Angger jadi terjelas kayak cek anu perilaku goreng malah segala macam goreng tos cek Islam cek baik Islam goreng. Nah itu cek Islam jalma berbuat baik tapi manehna teu mukmin. Kan tercatat halus berarti itu berakhlak. Nah supaya aya toleran, aya toleran halus yang muncul moral gitu. Cerita umum biasa di lama. amila sholihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun. Mohon jadi tak urang kumaha keur ngagambarkeun teh di wani teh nyebutkeun salah. Kayak wani teh nyebutkeun salah. Kata pertanyaan kalau Islam tapi mana gua bere salah bisa tuh ngomong lain salah barang bere kan salah eta pagawean teu nyangkut jeung ngait jeung keyakinan. Oh jadi Gusti Allah teu bertanggung jawab kana amal-amal da teu aya ikatan kerja teh mah teu aya ikatan kontrak. Oh tadi ya tadi sebelumnya ibu-ibu biar bisa berjalan alihun teh, perasaan alihun kira lah itu dalam makna mungkin sah atau salah nyalan kemana kira biarna, gitu apa? Kan orang tuh berujung di kemana orang kayak kalau barang dekat tema, kemana orang minta hadiah minta buluhna, gitu. Nah, jadi intinya wengke bias agama teh muncul
kebaikan yes Islam no gitu. Jadi jadi nama kebaikan yes Islam no gitu teh. Baik. Terpulang ya Islam penting cuma itu berbuat baik gitu. Jadi leungit teh. Nah, tanpa agama ge kebaikan nama terus jalan gitu. Jadi lamun urang rangkeun ulah nyinggung batu hari-hari tanah. Eta mah lain agama tah mah. Rangkeun anu geus manusia bisa apaan gitu mah jelema sahampun gitu dari saya. Ngan kumaha eta amal teh jadi ibadah, jadi akhlak nya kudu ngait karena keyakinan, aya pertanggungjawaban kena. Di aya salah, aya utusan Rasul. Sebenarnya mah agama mah enteng dah. Sumber kebaikan geus aya di masing-masing manusia. Sumber kebaikan teh modal teh tinggal ditambahan ku hal-hal anu sifatna kataatan ibadah anu teu kahati ku akal, tapi nya imbang wae. Imbang aya wilayah akal, aya wilayah nu teu dawa jadi saimbang manusia teh akal teh teu dominan. Aya ketundukan anu bisa nyaimbangkeun hirup dalam hirup video wae ngurus akal sarua deui moal saimbang. Dan memang bahasa teh siga enteng bahasa begitu tapi justru menyangkut dalam segala utuhna amalan kehidupan utuh. Lumayan teh prinsip-prinsip dasar teh. Ieu teh di sakola teh pelajaran budak sanawiyah teh kumaha gerak ka budak ngajakeun sakar bisa bae udah bagi ribuan nya. Kumaha carana ya sanawiyah aman teh bapana teh aman yang kumaha carana anu sesat molakeun ieu dugikeun ka nyerot ka budak paham akhirna pokok jadi perilaku kan wah tingkat tinggi saja nama tapi nya prinsip-prinsip dasar berarti apa prinsip dasar perbuatan sehingga amalan teh teu menggantungkan diri ka sesama manusia tapi amalan teh nyentralkeun ka Gusti Allah kana akidah nyentralkeun teh. Tapi fokus kamari urang studi banding karena kalau barat ke pesantren Al-Qur'an berarti aya ternyata pesantren anu biasa ngagunakeun pola pembelajaran anu praktis hal-hal begitu di kelas gitu. Tapi di masjid tiap sholat gitu. Satu persatu teh mulai besok jangan ada yang makan dengan tangan siap pokoknya makanan bakal di parisa besok ketemu di tes di lapangan ayo ieu peringatan. Kalau pemilik kelas mah jadi bener hukum teh, jadi bener pelajaran gitu. Berarti hal-hal seperti itu nya kena naon sifat teh, kena terapan hari sampai besok laksanakan tes diperhatikan terapan. Di kelas mah tuh temenan minum bae langsung di kelas mah. Apalah jadi hidup terapan gitu. Ilmu ilmu pelajaran mah yang anu mikir gitu lah karek kita ilmu kata perlu pikiran tuh terapa bisa tuh kok suka dia tuh suka bisa tuh wah sudah ayah gini ada hasilnya bisa itu memang kayak pola-pola kesalahan kayak sami kalau pendekatan tadi terapa bagaimana masuk kalau sekarang itu kan ada orang kira praktiknya orang karena kami keras karena konsumsi akal pemikiran ya kalau jalan banyak hanya jadi pengetahuan itu langsung amalan nyangkut adab disebut adab sebenarnya makna itu adab konsep laknatnya konsep laknat di orang mah perilaku malah pelakor ya yang melaknat mohon nyanda itu mah ya bagus banget nyanda aku tak ikut cara goreng tukang bohong tukang malu ya aku mau aku itu bener ya di dunia itu nya paling ke di dia ada prinsip aya kaidah bahwa nya kejujuran itu modal saksi itu kejujuran. Ini jangan jujur jadi saksi boleh kemana gitu. Pada kesaksian.
Oh, seperti orang bersahadat kan modalnya kejujuran, modalnya modal kejujuran gitu kan, prinsip-prinsip kesaksiannya, saksi, makanya ini bukan niat bikin ngabuka, bukan niat bikin beres, gitu kan, pasti modalnya kan pernah modal kejujuran. Ya, makan busuk nol, mulai dari persen, 0% dari kejujuran, bikin ke hipomensin maka menjadi kerja deh, lihat pak nol dari nol, nol saja deh, dengan menjadi jujur, jadi kudu bersih tadi tidak agama sebutnya ikhlas nol deh, nol ikhlas, usia, kepentingan nol, murni, mulai dari nol, dari nol nanti cepengan. Oke, kamu harus mulai sirik gitu kan, musrik karena opor, no, tapi itu bukan misalnya di teras jadi kan kamu di bensin dia mau kudu kekuatan kagok sebenarnya 110 terus 5.000 jadi gitu nanti coba tahu bakal di manual tuh diketik mana kami di paket itu saya paketnya dari 50.000 saya gitu terus kan tuh terana jujur itu jujur mas jadi akhlaknya itu maksud akhlaknya jadi akhlaknya bakal menghasilkan barokah lamun goreng akhlak yang mulai barokah hidupnya mulai barokah satu maju naoge sebab saling menyembunyikan saling menutup saling menyembunyikan teori-teori akhlak memang berawal dengan kejujuran. Itu panjangnya sebagainya dengan rawat dengan kebenaran hiji dua tiga opat deui ya itulah dijelaskeun. Kemudian akhirnya kemudian tadi kemana? Oh ini dulu apa? Makanan iya jadi kalau goreng kasih goreng mangkuk goreng beralas di dia mah dulu film itu jadi orang yang suka sering mangkuk goreng sampaikannya fakta itu berakhlak baik atau tidak seperti bahasa aneh dia mah nulis bunga dia punya orang yang berlaku jelek Biasa nama goreng. goreng dia mah pegawai goreng omongan goreng kelakuan goreng sanes goreng jadi korean goreng perangai jadi biasa tidak omongan tidak bisa tidak omongan jadi biasa oke tidak caranya mengakibatkan jama jadi berbuat haram atau nanti omongan anu haram perilaku haram itu omongkeun lebih sebagai pemibahasan Gusti Allah mah